Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, para mancomania di mana wae ayana baraya aki sadaya. Tepang dangu deui sareng aki di acara nu manehnya nyaeta dongeng Sunda ti channel Tepas Sunda. Masin raskeun hanca nu katunda dina jejer carios Gandrung Sukma Sanjaya ayeuna tos dugi bagian anu K44. Kumaha lalakona Sanjaya satrasna urang Bandungan wae sasarengannya? Sakedap deui. Kumaha daramang sadayana? Alhamdulillah upami daramang mah sehat lahirna sinareng batina teu kira ngaon-naon tetep dilancarkeun rezekina dijembarkeun manahna ugi digampilkeun sagala rupina mungguh Allah taala. Amin amin ya robbal alamin. Kangge anu nembean pisan manconya anu nembean pisan nyadangukeun mangga ulah asa-asa di subscribe wae di toel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun pisan ka sadayana anu perantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya. Urang sasarengan ngareuah-reuah seni dongeng Sunda. Seni ditinggal karuhun urang, supados ulah dugi ka tilem, ulah dugi ka ical, ka seret tu kamajengan jamannya. Supados teu nyangkolong kana waktu, mangga urang ngamparkeun deui sama kabuyutanana atuh sor bajigurna, mangga ka parayun sadayana. Gandrung Sukma Sanjaya bagian K44 perung. Sewaktu Sanjaya ngubaran Eyang Juru Ramal, di luar imah Dewa Racun ngalalauk di walungan pikeun dahar. Manehna ngalalauk lain ngagunakeun useup atawa kecerik kawasilaharna jalma anu ngalalauk. Tapi ngagunakeun jukut gagajahan, jukut teh kenca katuhu dauna disoehkeun. Sarta disesakeun saeutik sedengkeun tengahna anu heuras disimpen di antara curuk sarta ramo panengah. Sakali ngagentakeun daun anu kenca katuhu, batang jukut anu heuras teh ngablesat nancep langsung kana daging lauk. Dewa Racun numpuk lauk meunang ngalana dina luhur batu. Saterusna moteskeun deui jukut gagajahan pikeun ngalalauk anu sejena. Lamun lain ku tanaga jero anu luhur batang jukut pamohalan jadi sakuat jarum wajah anu bisa nobros kana awak lauk sarta ngablesat nage moal tarik jeung pas kana sasaranana. Sangih dirasa cukup Dewa Racun ngumpulkeun regang-regang garing, salah sahiji regang diguratkeun kana salah sahiji seseukeut jamparingna. Ceges kur regang garing teh hurung kaduruk seuneu. Dewa Racun meuleum lauk teu jauh tina imahna Eyang Juru Ramal.
sengit lauk anu diruk melenghir ngahudang rasa lapar sanjaya anu karaka beres ngubaran Eyang Jurama. Puguh geus capek ngerahkeun tanagana pikeun ngubaran Eyang Jurama. Atuh irung sanjaya jadi ungas ingus ngambeus sengit belum lauk. Sanjaya tuluy kaluar ti imah bereh katempo dewa racun keur diuk bari ngabulak-balik belum lauk. Sanjaya mulung batu sagede jempol. Maksudna mah hayang ngetes pangabisana dewa racun anu cenah mah ceuk Eyang Juramal teh jalma sakti. Kepercayaanana saliningrum. Teu hanta parah deui hiuk blewer batu dibaledogeun ku Sanjaya ngagunakeun tenaga cirona atuh dina kacepetan anu kilat naker. Batu tengah dius tarik ngarah kana tonggongna dewa racun. Dewa racun awakna ngadadak ngageser bari teu malik atawa ngalieuk ka tukang. Batu teh labas ngahanca tangkal anu jauh aya di hareupeun dewa racun. Hebat oge. Bener-bener siga nama jalma anu mibanda elmu luhung tapi teu sombong si dewa racun teh. Sanjaya tuluy nyamperkeun diuk disagigireun dewa racun. Dewa racun maongko-ongko we tetep sibuk ngabulak-balik beuleum lauk bari teu malik ka Sanjaya. Tapi tuluy pok dewa racun teh nyarita. Kumaha? Kakayaan batu kuring teh hayeuna. Keur sare tibra walon Sanjaya. Sare tibra. Dewa racun malik ayeuna mah. Neuteup ka Sanjaya bari tarangna kerung siga nu heran. Nya, sare tibra emangna kunaon gitu? Jalma anu kakeunaan ilmu kutuk Sanggapati masih bisa sare ramun tanda beureum kutukan acan katembong dina beuteungna tapi ramun tanda beureum geus katembong ngajepat dina bujal tetepi kana beuheungna eta jalma moal bisa sare najan sakarejep ge. Geuning nyatana Eyang Juruamal keur sare tibra tuh di jero. Ramun kitu haharlina anjeun teh geus bisa ngudar atawa nyabut ilmu kutuk Sanggapati. Tetapi salila ieu teh can pernah aya saurang ge jalma anu bisa nyabut eta ilmu kutukna Nyai Guru. Cek dewa racun bari manehna ge gap kana beuleum lauk. Nurutan Sanjaya nu geus meakeun lauk hiji. Nyai Guru saha? Tanya Sanjaya bari rada acuh. Pan anjeun teh pernah nyarita lamun keur neangan awewe anu ngaranna Sariningrum. Sariningrum teh guguru kuring oge guguruna Eyang Jururama. Katerangan anjeun telat ti waracun. Kuring geus nyaho. Walon Sanjaya nu rada keuheul sabab dewa racun teu daek nerangkeun ngeunaan dirina sarta Sariningrum. Ti mimiti manehna panggih tepi ka beres ngubaran Eyang Jururama. Kuring dibere dua pilihan ku Nyai Guru. Anjeun dipenta datang ku Nyai Guru, kumaha jawaban anjeun Sanjaya? Nah rek melu kaditu atawa moal cek dewa racun deui. Lamun kuring nolak kumaha? Ya kuring ngulang sabab Nyai Guru ngalarang kuring maksa ka anjeun. Terus lamun kuring daek kuring bakal nganter anjeun nepungan Nyai Guru sabab Nyai Guru oge hayang papanggih pisan jeung anjeun teh. Cenah mah anjeun datang wae dina impianna gegeroan nyebut-nyebut bae ngaranna. Kunaon nyarita anjeun jadi lancar? Henteu biasa narap apeureup-eup.
Titi leletik lamun kuring ngadahar beureum lauk komo lauk emas atau lauk kancra panyakit arap ap eureup kuring teh sok leungit leungit sorangan nyarita jadi lancar tapi lamun bau lauk seungit geus leungit tina baham kuring eta panyakit bakal datang deui cara biasa. Harna hambet bisa kitu. Ya teu ingat tuh, kuring geus dengar ti. Geus kodratna meureun kuring meureun kudu kitu. Sanjaya milu seuri leutik karasa aneh jeung lucu ku panyakit arap-arap eureup dewa racun anu bisa datang jeung init. Ku alatan beuleum lauk. Sanjaya tangtukeun sikap anjeun ayeuna naharek nepungan Nyai Guru atawa moal supaya kuring teu puguh nangtukeun sikap cek dewa racun deui nya kuring rek datang nepungan sarining rum tapi moal bisa ayeuna sigana mah nya santeuna engkewe sanggeus liwat bulan purnama. Walon Sanjaya Daria katempona. Oh gitu, anjing rek nyumponan heula tangtangan tarungna Dirga Mukti tea. Lain-lain ku masalah eta. Tapi kuring hayang apal heula kumaha nasibna yang juru ramal sanggeus bulan purnama. Nah tarekah kuring teh bener-bener bisa nyabut ilmu kutuk Sanggapati atawa henteu? Bisi bae kutuk Sanggapati henteu bener-bener leungit tina badana Eyang Juru Ramal. Kuring tembung ini ninggalkeun sobat anu masih gering sarta can karuhan nasibna. Oh, nya. Kuring ngarti ari kitu mah. Tapi ngeunaan tarung ngalawan Dirga. Naha anjeun bener-bener marek datang pikeun ngalayanan Dirga Mukti? Siga nama moal kuring moal rek datang alasan tarung hal anu sapele sarta kuring teu niat pikeun tarung ngalawan Dirga ukur hal anu meceunan tanaga sarta waktu tapi nurutkeun adat mah Sanjaya saurang jawara teu narima tangtangan ngaranna bakal kacoreng bakal disapelekeun sarta dianggap kecing. Sanjaya, lamun saurang jawara mundur tina kancah tarung, barisan nyobaan eleh atawa meunangna eta jalma teh teu boga hak deui pikeun nyandang gelar kajawaraanana. Nah bener kitu, adat di dunya pasilatan teh. Bener kawas kitu. Tapi guru kuring teu pernah nyarita kitu ah. Cek guru kuring mah gitu. Ya tapi guru anjeun kan lain guru kuring. Terserah anjeun eta mah. Dewa racun ngelehan embung adu regeng jeung Sanjaya. Tapi ceritaan dewa racun daek teu daek mangaruhan kana hate Sanjaya. Nah kudu manehna teh ngabuktikeun kajawaraanana ku cara tarung ngalawan Dirga Mukti di Pasir Jagal. Anu sabenerna mah alasanna ukur pedah masalah salah paham, salah sangka sarta ngalindungan kemang beuting tina kakasarana Dirga Mukti.
Salian teh eta nu nyieun janjin tarungna ge sabenerna mah ti sabelah pihak nyaeta Dirga anu diwalona ku Kembang Peuting lain ku dirina. Sabab harita mah dirina mah teu boga niat pikeun ngahayukeun ajakan tarungna Dirga Mukti. Lamun anjeun moal muncul di janji tarung ngalawan Dirga, keun we kuring anu ngawakilan. Ceuk Dewa Racun deui. Aneh anjeun mah. Nah kunaon sikep anjeun teh kawas anu ngalindungan pisan ka kuring? Anjeun pan ukur utusan guru anjeun lain sasahana kuring, lain dulur, lain sobat kuring. Nya, tapi Nyai Gusti teh pesen omat-omatan, lamun mawa anjeun kaitu ulah tepi ka anjeun tatu atawa lecet saeutik ge. Tuluy. Naon deui cenah pesen Nyai Guru teh? Kureta jeung Cipanon. Cipanon, naha Cipanon? Sabab kahayang panggih jeung anjeun nyiksa kana batina. Teu katahan Cipanona teh tiap poe ge nyurucut pikeun nyengceikan anjeun Sanjaya. Lamun kitu, ayeuna keneh anjeun gancang mulang. Bejakeun ka Nyai Guru lamun kuring bakal datang sanggeusna bulan purnama. Nya, kuring bakal mulang. Tapi anjeun apa jalan ka Karaton Gerbang Surgawi? Eh, nya, henteu puguh. Dewa Racun jadi ngaheseuri. Ongko nitah indit. Ongko Sanjaya nage teu apal jalan anu rek disorang ka Karaton Gerbang Surgawi. Tisaprak harita Dewa Racun terus teraek jauh ti Sanjaya. Sabab ditugaskeun pikeun ngawal jeung ngajaga kasalametan Sanjaya ku guruna. Sanjaya anu boga paniatan rek nepungan heula Datuk Rajo Arak, pikeun ngajelaskeun ngeunaan maotna pujangga keramat oge rek ningali kaayaan Nyai Batari Ayu anu ditinggalkeun kitu bae dina kaayaan tas katarajang ku pasar racuna naga ireng. Tengenah hate lamun kudu lumampah bari dikawal-kawal ku Dewa Racun. Sanggeus mikir sakedapan Sanjaya teh manggih akal. Sawaktu Dewa Racun mariksa kayaan Eyang Juramal di jero imah, Sanjaya gancang nguliwet ka satukangeun imah, satuluyna ngawatek Aji Saep Aji Sayuti taneuhna. Sanjaya nyipta dirina sorangan tina taneuh anu aya di sisi walungan. Sakabehna mirip jeung aslina ngan bae moal bisa nyarita paling ge unggeuk jeung godeg. Sawaktu Dewa Racun kaluar ti imah, manehna ningali Sanjaya anu keur sila di sisi walungan. Dewa Racun gagancangan nyampeurkeun tuluy gog cingogo di sisieun Sanjaya mamalihan. Pok Dewa Racun nyarita. Sobat kukuring geus cacageur si gana bae manehna bakal salamet sabab gugurat beureum Sanggapati anu di dina bujal tepi kana beuheungna teh geusirna. Tanagana geus pulih, sarta palomana geus katempo seger deui. Dewa Racun nyaritana arep apeureup-eureup deui sabab bau lauk geus leungit tina bahamna. Sanjaya mamalihan unggeuk ungkul bari teu ngaliuk-liuk acan ka arah Dewa Racun mah. Kanjeun nanaha engke bulan purnama teh sobat kuring bakal tetep bisa hirup.
Sanjaya memalihan unggek deui bari tetep we neuteup kosong gara hareup. Sawaktu dewa racun cumarita ka Sanjaya palsu, Sanjaya nu asli mah geus ngablesat init jauh nuju ka bukit barisan. Iya teh di beja anu bakal ngagemparkeun pikeun warga pamangsi ka karaton gerbang Surgawi. Gusti bakal bunga kacida ngadenge ka kasaktian anjeun Sanjaya. Sanjaya mamalihan ayeuna mah ukur ngahenen teu unggeuk-unggeuk acan. Dewa racun rada-rada curiga manehna nitenan kaayaan Sanjaya. Hiuk plak leungeun katuhna nepak tarik kana tak-tak Sanjaya, tapi Sanjaya teu ngagiwar atawa oge teu ngayakeun tindakan naon-naon. Malah mah teu malik-malik acan ka dewa racun. Jajauhun nyarita atawa ngambek mah. Sanjaya, tulung periksa deui atuh itu sobat kuring di jero imah. Tapi Sanjaya teu nyarita oge teu gerak kumaha-kumaha. Dewa racun teh beki curiga manehna jung nangtung tuluy ka hareupeun Sanjaya ngilikan Sanjaya tiara hareup. Duh, buah yeuh ieu lain Sanjaya meureun. Dewa racun ngagerentes dina jero batina. Manehna ngangkat dua leungeuna sakali ngadorongkeun ka hareup tina dampal leungeun katuhuna. Ngabarasat aya sinar bodas kawas kilat anu narajang ka Sanjaya memalihan. Dewa racun ngarenja gerewa sabab Sanjaya teh teu ngayakeun tindakan naon-naon. Manehna sieun lamun anu ditarajangna teh Sanjaya asli bisi komaonam. Da puguh manehna teh ditugaskeun supaya ngajaga kasalametan Sanjaya. Hiu Cuger, sinar bodas ngahancap pisan kana awak Sanjaya anu keur sila. Awak Sanjaya hancur mancaura saterusna rubah deui kana bentuk aslina nyaeta taneuh keusik ti walungan. Jadol sih, aing katipu. Sangka aing anu geus kolot, aduh. Bisa kagatipu ya ku budak kamari sore, aduh. Aduh. Aing teu bisa katipu kieu. Gusti. Lamun aing teu bisa laporan kumaha cenah hebatna kasaktian Sanjaya. Sia-sia aing lumampah jauh teh. Tetapi aing teh boga tugas ngangaping serta ngajaring keselamatan anak Sanjaya. Duh, kemana aing nyusulna ya? Aing rek nanya we ka si Renggana. Bapa-bapa si mak mana bisa merek bayangan kemana indikna Sanjaya. Cik dewa racun, dewa racun atuh gagancangan asup ka jero imahna Eyang Juramal alias Ki Renggana. Kocapkeun Sanjaya anu ngablesat lumpat lir kilat nuju ka suku gunung Bukit Barisan,
teka catur di jalana. Sanjaya kocapkan bae geus tepi ka tempat manehna ninggalkeun Batari Ayu. Tapi di eta tempat Batari Ayu teh teu kasampak. Sanggeus mariksa, ngotek tak, ngulibek sabudeureun eta tempat sarta geus mastikeun lamun dirinya bener-bener eueuh Batari Ayu. Atuh Sanjaya nuluykeun lalampahanana, naik ka puncut gunung nuju ka imahna Datuk Rajo Arak. Di imah Datuk Rajo Arak anu kasampak justru Batari Ayu anu harita keur samedi, sedengkeun Datuk Rajo Arak mah henteu kapanggih alias eueuh di tempat. Kadenge dehemna Batari Ayu lalawunan nandakeun samedina teh geus rengse. Sanjaya gancang sila dihareupeun Batari Ayu. Kumaha kaayaan Nyai ayeuna? Tanya Sanjaya bari neuteup ka Batari Ayu. Ti kamari ge kaula mah geus jagjag, geus sehat. Ngan bae teu meunang waka ingkah cenah saacan diidinan ku anjeun Mas Sanjaya. Kitu cik Datuk Rajo Arak. Walon Batari Ayu. Aeh, jadi Nyai teh geus panggih jeung Datuk Rajo Arak? Nya, Datuk Rajo Arak anu maksa ngajak kaula ka dieu teh. Tuluy, ayeuna ka mana Datuk Rajo Arakna? Cenah mah rek kalengko blindu tempat cicing sejena Dewi Asmara. Sobat anjeun oge lain. Oh, Nyai tos apal yen kuring ge sesobatan jeung Dewi Asmara? Nya, kaula ngobrol loba jeung Datuk Rajo Arak. Oh, hampura Nyai nya, kuring teu mere nyaho lamun kuring wawuh jeung Dewi Asmara. Sababan harita mah Nyai teh ngamusuh ka Dewi Asmara. Geus ulah nyarita masalah eta Sanjaya. Nyai mani gelis. Sanjaya polos nyarita muji kagelisan Batari Ayu anu kakarak beres samedi. Ulah muji kaula kawas kitu Sanjaya. Gelis-gelis ke kernaun. Datuk kapilih apanan ku hati anjin. Saha nukes ngabunguhan kuring teh Sanjaya. Oh, masalah eta mah Nyai teh perlu apalah. Naha, anjen sieun lamun kaula bakal males kaeta jalma. Ulah hariwang Sanjaya, kaula geus nyarita jeung Datuk Rajo Arak ngeunaan hakikat hirup jeung hakikat pae. Kaula geus puleud hate rek jadi patapa, rek dibantuan ku Datuk Rajo Arak. Jadi sok bejakeun saha anu geus narajang ka kuring teh. Sabab kuring mua males dendam ka manehna. Ceuk, Nyai Ratu Batari Ayu panasaran meureun mah saha anu sabenerna geus naraja ngabunguhan ka dirinya. Dina kayaan kitu, Torojo saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung di kabaya kayas, datang Norojo bari nyekelan boboko di lengan kencana dikelek, sedengkeun lengan katuhunan nyekelan nyiru an di suhun dina sirahna. Eleh eleh geraja-raja anu kasep sareng nu geulis ye ibi nyandakeun awuh anu amis legit matak dedeyeun anu gurih cakial tah nyandak ku kurau kaleresan ngadamel urap jagong ibi teh. Hei, di desok mangga-mangga teu gaduh artos mah tiasa dilironan ku beas, ku emas, ku naon we lah ku acuk sutra oge teu sawios-sios. Hei, dede. Pohara pamirsa. Cageur ah bisa ruwiti ngaganggu wae nya. Dugi ka dieu heula panginten nya dongengna Gandrung Sukma Sanjaya bagian ka-44. Tapi ulah salempang. Urang teraskeun urang hanca deui di bagian ka-45 na engke wenginya kaleresan akina rada rineh deui.
kurang geber ke bagian 45 nya. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos satia manco, satia ngabandungan, satia ngarojong ka channel Aki atawa nepi ka dongeng-dongeng Aki nya. Kangge Jawara Gunung Salak masih aya gangguan, mugia wae kaping hiji atawa nepi akhir sasi tos tiasa ngageber deui dipalih ditu nya di Jawara Gunung Salak di Kidagar channel. Sing ye wae lah nya. Ulah hilap rojongana sareng pidongana. Hatur nuhun kasadayana. Mugia sanos barijing basa jandung yang aki tiasa janten panglipur kalbu pangubrah kana manah pangrepeh kana hatenya. Hubar ngabang malerkeun sagala kasusah kacape kasedih, bari ngadaweung bari ngadengkeun dongeng Sunda bari ngaleut cikopi bajigur atawa napi bandrekna. Urang absen heula anu parantos hadir di bagian ke-43. Aya Kang Jam-Jam Nurjaman, assalamualaikum, waalaikumsalam, cibadiut, sauna. Mohon Kang Abdul Hamid Jailani di Garutnya, Kang Dedara, turun jempolna, Kang Yana Suryana, turun, Teh Hinji di Mandalawangi, Pandeglang, Banten, oke, Kang 27, hebat Sanjaya, urang calonkeun lah jadi presiden Indonesianya, biar sejahtera, mohon. Kang Muhammad Muklis, alhamdulillahnya, tunuhun. Pantos Satya Bandungan. Kang Anjar Wibawa, oke, hatunuhun. Kang Usetiawan Bahagus di Jatihanda Bandung, hatunuhun. Oke, Teteh Rosita, Teteh Rosita mah Ang Sule nya pamit lepat. Waalaikumsalam Ang Sule ya. Iwan Rahmawan, waalaikumsalam. Aki sing sehat ras, amin. Nunkin dihapunten abdi sakula wargi bila ayah kelepatan sekedap dari badai mahyunan sasi saum Ramadan sarang titim butikulan sik di ranca bentang Cimahi anusok ngiring adem kendong yang hatur nuhun ki sumun hatur nuhun pisan Kang Iwan sami-saminya. Aki oge nyunkin dihapunten boh ka Kang Iwan sakula wargi oge ka sadayana para mancomania para mitra kaum dangu pilih bade boboran boboran dinya tebih keneh bade saum pangintennya pilih aya sekedik dua kedik seueur pasti nama gitu aya cariosan aki anu ngaraheutkeun ngajaheutkeun makana mana hapunten anu katada Kang Padilah Muhammad Kang Syarif Hidayatullah waalaikumsalam tras. Sanjaya jam berapa mainnya di subscribe we sareng di toel di subscribe aja ditekan tombol loncengnya supaya hafal kapan hadirnya Sanjaya ya biasanya mah bada isya bada isya kalau enggak bada maghrib biasanya bada isya lah atau habis isya. Teh Irma Rahmawati, tas Teteh Lahatman 143 Cianjur Mekah. Nyatur nun Kang Komarde, waalaikumsalam rampes. Amin. Kang Tejudin Pijit di Sumedang oge atur nuhun. Teteh Lia Ayu Wulan dari Bawel teh sumuhun. Kang Rahmat Hidayat, Teh Wiwinwin Balis Wangna. Kang Dudung ti Ancolna, Kang Deni Imam Sapardan, waalaikumsalam. Ki pamiyaki ngali Deka Cimahi supados teu seueur gangguan teknis sareng caket sareng mancomania supados tiasa silaturahmi mangga. Kantun disiapkeun we aku akomodasina nya. Ya matruk atawa pian anu sanesna mangga. Ki aki ngalih deui ka ditu. Kang Ani Rusandi ikan segar dibeli di pasar harganya murah terjangkau eyang dagar selawasna segar dina raraga mendar dongeng supaya tidak terlangkau luyu ki wiosnya sumun hatur nuhun pisan aduh naon eta teh namina teh upami diurang masih sindiran pantun pinantun bang intern ya. Kang Nugraha Bewo, waalaikumsalam. Ti Serangna, Kang Dang Suparman, Kang Adi Sukarna di Bandung, Kang Sena Edi alias Kang Brata, anu nyondong sepantales cenah sareng bajigur di Pali Sumedang, Kang Jaya Sumpena, oge ti Timur, Jakarta nya. Hatur nuhun amin ya rabbal alamin. Kang Dani Sujata, waalaikumsalam. Hatur nuhun amin pidoananya. Aya Teteh Pina Purnama di Bandung, hatur nuhun Teteh, parantos hadir. Kang Asep Mulyadi Cibiuk Bandung tea. Ti Raja Mandalana ya Irfan Yudianagel sareng satrasna ya Teteh Esther Adelaide. Ti
Ti manco mania pasuruan Kang Eto Bri Satya manco Kang Hayadi oge ti Bogor. Anu nyalikan wae jojodog ti Palih Karawang Teteh Hanita Parelnya bari tunggu huma. Kang Ali Alun ti Bandar Gebang natunun Kang Ode Mulyono panasaran master mah kumaha Ari Sanjaya bakal pendak sareng Ibu Ramana. Soalnya dina awal cerita Jawara Gunung Galunggung teu kasebat deui Ibu Ramana hatunun. Oh, kalangkung sih kana Kang Ode Mulyono aya sababaraha anu teu kadangukeun panginten teu kapancoan. Di bagian-bagian akhir Jawara Gunung Galunggung sareng ti awal-awal Jawara Pedang Dewa dicarioskeun. Yen Ibu Ramana, Ibu Rama aslina teh dipergasa ku guruna nyaeta Singalanang alias Bah Raksa Jagatnya. Saparantosna apal yen eta teh Ibu Sanjaya teh anakna jalmi anu perantos ditandasana ngahaja dicandak janten murid supados engkena kersamaehan Singalanang nyalira kusababkan dendam teh. Tapi si oreng Sanjayana henteu teu dendam. Teras Ibu Rama anu kasebatkeun mah eta mah patani teh nya Ibu Rama angkat eta mah. Eta ge di telasan ku Singalanang supaya Sanjaya tambih dendam ka anjeunna supados kersa maehan dirina, maehan guruna nya. Tapi Sanjayana alimeun. Tapi ka dipaksa si pedang jagal jagal pati nya harita teh dibebaskeun nyalira ku Singalanangna. Mangga diguar lah di akhir-akhir kada 80 kasabraha hilap akina tapi di akhir-akhir episode Jawara Gunung Galunggung bami telepat mah. Aya Kang Taufik Abadi Kircondia Kang Andramo Drasnyi Iteung Bekasi. Satrasna Kang Didin Darmawan Kang Ade Goler Cibarusa Indah Kang Wawan Setiawan di Dubai Emirat Arab Kang Asep Rahmat Jak Teati Priuk Kang Coki Matador Bekasi Kabupaten Kang Din Baharudin Anuti Majalengka Na Kang Datang Itok di Tanjung Sari Atunuhun Kang Anang Brahma Oke ayat terasnya amin amin ya Rabbal Amin. Kaya Mamah Andri Maulana Karawang Kang Ahmad Pepen Waalaikumsalam. Hebat pisannya lelakon Sanjaya menarik cerita na bikin penasaran. Supados Kang Pepen ras manconya atunuhun Kang Pepen. Kang Wawan Mancoki Waalaikumsalam. Wawan Bewok di Gunung Putri Bogor. Oh, Kang Wawan Bewok kentos aku nampang itunya. Dimas RRK Dimas Waalaikumsalam. Aya nu nitip salam sauna ka Bibi Awu sauna cekang Maston hoyong komen tapi teu tiasa bilih lepat saurna kitu ki. Oh sumun ka didugikeun ka Cesarwiti. Komen mah mangga komen bae nya ulah asa-asa. Kang Asep Suherman, Kang Jaya Brata, Kang Agus Liga Laksana ti Bandung, Kang Prabu Arjuna, Kang Reja Ali Rahman Sukabumi, Kang Agus Sumantri ti Garut, Kang Udaka Panyawangan ti Jakarta, Siti Lela oge ti Bandungna, Teteh Linda Imut sami ti Bandung, Teteh Intan Ramadhani ti Garut, Teh Syuliani Cianjur Mekah, Teteh Tami Maliha hatur-hatur nuhun. Akbar Sagung. Oh, manukna gacor saurna manuk. Na ngadangukeuna nganggo speaker aktif ngadangukeun dongengna manu kenarina janten gacor. Ah hebat atunya. Kang Setia Budi, terus Kang Aden Jaluk, Teteh Yulinda Beliati Tasi, Kang Dadan Rumandi ti Padalarang, Teteh Yati Cantik, Kang Agus Sudrajat ti Bandung Oge. Aan Ambyang April di Karawang teanya alhamdulillah aya deui. Kang Asep Sayapuloh ti PR Leuwi Gajah Cimahi. Sakitu nungkapi hatur rakin amit mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hancang.